Sakadeun nu ieu nu inung-inungan ieu anu boga warung sisi jalan. Ini nyieunkeun jamu rek gawe ngarala we. Pas isuk budak santri awe menta beak. Dulu aja. Kadang geus dibabad nih. Ya daun hungkul. Bagong eta mah lain menta Paling paling atoh kita kaleuweung tah ka Gunung Kalong teh nu desa teh. Nah, cenah alah beuteui cenah geus baruahan. Cek guru teh nya, guru ngaji. Lain gurunya kan nu boga warung. Oh. Kolot lah. Marawanas di pecehan beuteui teh di gunung keneh ge. Oh. Kapan dibawa ke mah ringkit gitu. Heeh. Rambutan geus kan haseum huntu teh. Ari kanu boga setor Sesana we panyasaan baru dah. Oh. Panyasaan geus suara. Apal orang marak ngomek ka lauk gimana ti barudaknya. Heeh.